Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Ilahi Rabbi, salawat dan salam kita limpahkan pujian alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, tabi'in dan tabi'an. Mudah-mudahan sampai kepada kita selaku umat senantiasa berbakti mengkaji, memahami ajaran-ajaran yang telah tertulis melalui Al-Quran, hadis, ijma, qiyas para ulama. Saudara-saudara ikhwan fiddin rahimakumullah, alhamdulillah pertemuan kali ini bertepatan dengan bulan Agustus dan Muharram 1443 Hijriah. Agustus bertepatan dengan tanggal 9 Agustus. Bagi kita umat Islam ada dua momen yang, atau di bulan ini ada dua momen yang sangat bermakna. Pertama, merdekanya Indonesia. Kedua, hijrahnya atau mengawali perhitungan bulan Hijriah, yaitu dengan hijrahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari Mekah ke Madinah, sehingga kembali lagi ke Mekah. Ini momentum yang luar biasa, di mana dalam satu bulan dua momentum yang cukup berharga dan amat bersejarah bagi negara Republik Indonesia, bahwa 17 Agustus hari ini adalah Dirgahayu yang ke 76 pohdai, yaitu Dirgahayu yang ke 76. Dan mudah-mudahan juga dengan tasyakur binikmat kemerdekaan ini, penyakit-penyakit yang memang sedang merajalela ini mudah-mudahan Allah cabut dari negara ini. Dan mudah-mudahan pula dengan momentum Hijriah kalalabur penyakit nu aya di Indonesia. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kembali ke materi kita, yaitu materi surat Quran, surat Al-Baqarah ayat 28, yang mana di ayat sebelumnya, di ayat 27-nya, bahwa alladzina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsyaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala yufsiduna fil ard ulaika humul
khasirun. Bahwa ayat ini masih berkaitan dengan ayat yang sebelumnya, ayat 26, termasuk kategori orang-orang yang fasik itu adalah salah satu tandanya mengingkari atas janji-janji setia kepada Allah. Itu termasuk orang fasik. Di ayat 26-nya itu fasik itu adalah mengawali untuk menjadi orang dolim dan ujungnya menjadi kafir kembali. Maka di ayat 27-nya Allah mengisyaratkan bahwa sesungguhnya alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsyaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ardh ulaika humul khasirun. Tanda fasik itu orang-orang yang melanggar perjanjian kepada Allah sesudah berikrar. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsyaqihi, perjanjian dengan Allah, dan tidak melaksanakan apa yang telah dia janjikan kepada Allah. Wa yaqta'una ma amarullah, dan kedua memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah. Jadi Allah menugaskan kepada umat Islam untuk memberlakukan apa yang menjadi perintah Allah. Tetapi pada giliran akhirnya dia meninggalkan dari perintah tadi. Itu juga termasuk fasik. Wa yufsiduna fil ardh. Yang ketiga, tanda orang-orang yang fasik itu membuat kerusakan di muka bumi. Ini melalui dohir ataupun melalui batin. Yang termasuk daripada wajib siduna fil ardh adalah di mana secara realitas dunia ini adalah harus kita urus, harus kita rawat. Itu secara dohir. Karena Allah menciptakan itu ada penduduk langit di awal, ada penduduk bumi. Kita tidak pernah berpikir bagaimana proses pengurusan langit, karena itu para malaikat. Nah, yang kita arahkan atau yang kita inginkan, yang Allah inginkan adalah mengurus bumi. Nah, yufsiduna fil ardh itu adalah proses pengurusan bumi. Berarti termasuk para penduduk bumi. Akidah yang benar, lalu akidah tersebut dirusak, itu yufsiduna fil ardh, sama saja merusak bumi, karena penduduk buminya akidah penduduk bumi. Lain tukang macul, kan tukang macul merusak bumi, malain gitu bumi dipaculan. Itu proses. Jadi tidak seharusnya atau sakuduna eta bumi tadi rawat ku penduduk bumi. Matak temenan nebang kai nu galalede di hutan temenan, karena akan merusak ekosistem air. Adanya air, mata air, sirah cai, itu karena ekosistem masih berjalan.
Itu akibat banyak pohon-pohon yang besar dan hutan masih banyak pohonnya. Ketika hutannya sudah ditebang, ketika gunungnya sudah ditebang, gunung geus eueuh tatangkalan nu galalede, itu tidak bisa menyimpan air. Bahkan kalau kita mau jujur, ikan paus saja itu perlu makanan itu dari gunung, yaitu melalui mikroba-mikroba yang terbawa air masuk ke sungai sampai ke laut. Paus nggak makan ikan, tapi mikroba-mikroba yang kecil ini Allah yang menciptakan. Paus nu sakitu gede, kahakanana lain lauk deui. Dan ini kalau kita mau bersyukur kepada Allah dan kita bertafakur kepada Allah, entong sieun hirup di dunia pasti dibere jeung rezekina. Geuning lauk ge ngadahar lauk. Loba lauk anu ngadahar lauk. So. Ulah bingung, anu terpenting eta lauk lumpat. Sabab lamun lauk cicing pasti dihakan ku lauk deui, kudu gede, kudu leuwih gede. Nu penting bergerak, usikum. Usikum mah usik, arah usik. Yang terpenting geraknya aja, yang terpenting adanya upaya, usaha. Gede jeung leutikna meunang tergantung. Kedua, lah mereka di pikiran lebih jauh tentang pencarian rezeki. Allah memberikan rezeki. Ternyata pula ayeuna lamun teri ngadaharanna naon? Hah? Coba teri keadaanna naon? Hah? Tanya ka teri atuh. Jadi lamun teri ya meureun leuwih leutik. Tapi salah satu hal, teri itu senantiasa bergerombol, berjamaah. Dan itulah dia yang melahirkan ada makanan-makanan. Coba teri nanti lencengan sorangan, kaburu di daharku lauk kakap. Coba lauk kakap lelempangan sorangan, kaburu di daharku lauk naon tong hiu gede teh lauk anu sagedena, leuwih gede teh eta. Kalau kita mau berpikir atau mau bertafakur lebih lanjut, yang penting ada upaya. Ternyata Allah juga menyimpan hal yang disesuaikan dengan alamnya. Asa eueuh di balong urang lauk paus. Jeung teu hirup we sok cobaan nyanak baby lauk paus di kolam. Paeh we. Jadi semakin banyak luangnya, semakin banyak medannya, Allah menciptakan akan semakin besar pula. Berarti dari yang kecil sampai yang besar. Dan selain rumput-rumput yang ada di laut juga makanan itu pula dimakan dari ikan itu sendiri. Moal mungkin Allah nyiptakan orang di alam dunia lamun teu dibere jeung rezekina. Pasti dibere jeung rezekina. Nu terpenting ayana karya jeung usaha. Itu yang terpenting. Sababaraha kali dikatakan lamun selama masih menjedong tegerak rugiun Allah mere nage. Jadi bagi orang-orang yang punya karya, bagi orang-orang yang senantiasa terus melangkahkan, berupaya, insya Allah akan memberikan jalannya sendiri. Terlepas dari jalan itu, apakah sesuai dengan keinginan kita atau tidak sesuai dengan keinginan kita. Orang para santri saha anu hayang jadi jelema miskin? Tidak ada. Tidak ada yang ingin menjadi orang miskin. Da kahayang mah usaha leutik, hasil gede.
ngarenterkeun. Gitu kan? Usaha leutik hasil gede. Urang lamun dina otak urang juga sama seperti itu. Usaha mah sederhana we, teu kudu ripu-ripu, nu penting hasil gede. Sarua jeung ngarentenkeun. Teri, hiu, paus. Itu berbeda-beda makanannya. Teri lamun teu lompatan, bari tidak bergerombol, mungkin sudah banyak dimakan oleh ikan-ikan yang lebih besar. Dasar sarua meureun teri ge kahayang nama nyantai we di handapun batu cicing kan gitu. Depa. Kan dihakan atau dihakan bahasa dimakan bahasa Indonesia. Aya kamera sih. Dituang asa teungeunna deh. Dimakan oleh ikan yang besar karena terinya diam. Coba terinya bergerak. Jadi teri bergerak itu karena ada upaya untuk menghindari. Tapi di situ ketika bergerak pasti ada makanan-makanan yang bisa dimakan oleh teri. Selama umat Islam tidak mempunyai karya, selama umat Islam masih masih menjedong, tidak usikum, tetap saja dia akan mendapatkan hal yang di situ-situ juga. Jadi entong jadi hayang jadi santri, jadi pemuda anu lumpuh. Apal teh pemuda lumpuh? Dahar dihuapan dibere, kan gitu. Hayang ngarokok, ya bakona, eta pemuda lumpuh. Selama tidak memiliki karya. Coba gunakan, cari karya-karya yang terbaik kita. Nah itu diakibatkan apa? Kita tidak bisa mengolah bumi. Wayub siduna fil ardh. Dan mau tidak mau nanti di ayat selanjutnya, mau tidak mau kita juga bersaudara dengan domba, bersaudara dengan embe, domba jeung embe sama. Bersaudara dengan sapi, bersaudara dengan batako, bersaudara dengan coet. Coet tanah. Makanan dengan sama digunakan dari tanah-tanah itu juga. Ketika kita tidak bisa memanfaatkannya, kalah dengan kambing. Masa embe bisa dahar neangan nyatu, neangan katuangan, tengenahan kambe. Yang gitulah Sunda mah. Neangan bisa nyatu ku ngadahar jukut anu henteu dipelak. Berarti prosesnya apa? Allah melahirkan atau Allah menumbuhkan rumput-rumput yang siap ditanam oleh, yang siap tumbuh dan siap dimakan oleh kambing itu, siap dimakan oleh sapi itu. Itu ekosistemnya. Domba anu di Paraban karena aya jualan. Domba Paraban di kandang. Ujungnya bakal dijual. Domba yang berupaya dilepaskan di anggon, dia akan mencari sendiri. Pemuda-pemuda yang tidak bisa berkarya, pemuda yang tidak mau untuk melakukan dan melangkahkan kakinya, membuat karya-karya, maka hapunten eleh ku domba, sok mau tidak mau. Pemuda-pemuda anu ngemenjeredong, hapunten eleh ku domba. Lamun arek sok calik dina kandang, keluar di cangcang, dikolotokan, sapi munding dikolotokan. Kayak dilebatkeun deui lamun arek kitu. Jadi pemuda anu tidak berkarya mah saenggalna we milarian tambang. Saenggalna. Wayub siduna fil ardh. Kategori wayub siduna fil ardh itu adalah bagaimana mengurus bumi itu sendiri, dan seharusnya bumi itu diurus. Ulah aya sajengkal taneuh oge
anu teu jadikeun karya bagi umat Islam, itu jangan sampai terjadi. Sakali deui. Ulah aya sajengkal taneuh oge anu teu jadi karya bagi umat Islam, bagi para pemuda. Mampu melak cengek, pelakan cengek eta taneuh lebar. Mampu melak sosin, pelakan sosin. Mampu melakan naon atuh deui sirawung. Pelakan sirawung, surawung. Dasar buat beda si jeung u. Ayat cai menggenang, caina bisa diproduktifkan. Kenapa tidak dijadikan balong di pelakan lauk? Ayat sumber cai, tapi sumber caina rada goreng. Gali tak sumber, bakal jadi sumur nu alus. Lamun mopok galeng atawa nyieun tebing, ulah nyieun tebing anu pas lempeng kitu, kudu miring. Pelakan ku tatangkalan supaya jadi penguat. Ningali kaleng bekas jadikeun pot, pelakan naon. Ningali plastik bekas jadikeun pot, pelakan naon. Jangan sampai wa yufsiduna fil ardh. Salah satu yang merusak bumi juga kita sendiri, tidak mau memproduktifkan tanah-tanah ini. Lain kahayang teh bae meh teu ngurus mah melak naon? Melak kaleng susu sia. Sataun jadi drum. Teu kudu dicebor eta mah. Heg. Bakat ku gawe tapi hayang memproduktifkeun tanu melak naon Pak? Melak kaleng susu. Sataun jadi drum di kilo lumayan. Lilah gitu. Produktifkan. Pertanyaannya dari awal orang-orang yang benci terhadap Islam, orang-orang yang tidak mau Islam itu produktif dari awal, umat Islam dari awal digiring, pemuda-pemuda Islam dari awal digiring untuk menjadi naon atunya, ari kana pabrik teh naon atuh ngaranna teh? Karyawan. Jadi karyawan. Teu daek jadi petani. Akhirna tanah kararosong datang di pelakan, datang nu boga duit, kunaon tanah teu diproduktifkeun. Kulantaran tanah teu diproduktifkeun, geus ku abdi dipeser, datang nu boga duit. Dibeli tah jadi pabrik. Ya. Dibeli jadi pabrik. Urang anu boga tanah tadi jadi gawe di eta pabrik, kan menyakitkan. Tanah urang dibuat tanah urang dibeli ku batur, urang jadi gawe di batur. Kenapa? Umat Islam tidak mau produktif. Ayo kembali. Tina tanah banyak mau ngahiji aja. Tanah. Cep boy. Keun we Allah nu ngakaran mah teu kudu riweuh. Cep. Keun we Allah anu ngadaunan mah teu kudu riweuh. Kurang cai cebor, kurang nutrisi, bere pupuk jeung sajabana. Dan ngadoa ge keukeuh kudu jeung prakna. Boga biji salak nu alus ieu teh salak Manonjaya. Teu nuhun dina bata. Ngadoa Gusti jantenkeun ieu salak teu bisa kitu teh. Angger kudu dina taneuh media ada upaya heula. Kakarek bari ngadoa. Termasuk wajib siduna fil ardh, orang-orang yang merusak bumi itu seperti itu. Ilmu-ilmu pertanian sudah hilang. Sudah muak dengan melihat kotoran kambing. Ih jijik, alah bapak. Ari kotoran kambing muak. Ari selama masih makan nasi, selama ngadahar kene beas, kudu mikir pertanian. Kecuali lamun geus ngadaharna beas tina plastik pack, pemikiran pertanian. Karena beras tersebut dari unsur pertanian. Wa yufsiduna fil ardh. Ulaika humul khasirun.
Orang-orang yang merugi itu adalah orang-orang yang senantiasa tidak produktif. Itu termasuk orang-orang yang merugi. Maka dalam aturan Islam, ketika kita boga tanah, loba, lega, tanah tidak diproduktifkan, maka akhir tahun, walaupun tanah tersebut tidak diproduktifkan, maka akhir tahun harus dihitung tanah tersebut ada berapa. Ada berapa, kalau dinominalkan jadi berapa, maka ujungnya di akhir tahun harus di jakatan. Saking kudu produktif nak. Kan rugi loba tanah tapi ente produktif. Ada abdi mah teu tiasa tanah nage teu boga. Batur wae di Singapura. Pernah ke Singapura teh? Alah bapak, urang lemur pisan. Di Singapura pola tanam di atap itu sudah biasa. Hayang pepelakan teh naik ka kenteng kaluhur geus teu baroga taneuh. Maka rumahnya didak dengan sistem dak akhir tena. Dak teh lain barudak. Cor akhir digelombangkeun. Nah, itu teknikna. Cor akhir digelombangkeun. Habis cor akhir digelombangkeun, taruh naon semacam inyuk mun di urang mah inyuk amparkeun inyuk. Geus diamparkeun inyuk, amparkeun taneuh. Sok pelakan dedenya ketika kadatangan cai kasaring ku injuk bisa dipelakan di luhur. Bagi semen ketika sering di banyuran ku cai maka lebih kuat. Lamun ente pernah ngabobok WC itu jauh lebih tegas di batan tempat-tempat lain. Itu urang nu teu daek mikir. Ulaika humul khosirun. Maka selanjutnya ini yang menyakitkan. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Orang-orang yang awalnya tidak pernah memproduktifkan tanah ini, umat Islam tidak pernah mengelola bumi ini, umat Islam hanya mengabaikan dari bumi ini, maka dia akan senantiasa terus berpikir, Gusti abdi pasian rezeki ari gawe henteu, Gusti abdi hoyong tuang ari melak pare henteu, Gusti abdi A abdi C, tapi produktivitas tidak. Ujungnya dia mengingkari, maknya Gusti ngadoliman ka abdi, abdi cicing di dunya maknya henteu dipasihan rezeki ku Gusti, berarti Gusti dolim ka abdi. Daripada abdi didoliman ku Gusti, maka mana jalan-jalan yang termudah untuk mencari rezeki? Sudah tidak melihat lagi mana halal, mana haram. Yang terpenting boga duit. Ini dipermudah oleh orang-orang yang senantiasa menggadaikan uang. Nganyuk sakieu kudu dibayar sakieu. Ada peluang bagi mereka. Ujungnya kita yang terperdayakan umat Islam, akhirnya kita masuk kepada riba, masuk kepada rentenir, masuk kepada hal-hal yang haram. Ujungnya kita seperti mengaku umat Islam, tapi makanan kita keseharian adalah dengan makanan-makanan riba. Maka termasuk kita kategori orang-orang yang kupar. Kaifa takfurunya, kenapa kamu ingkar? Bari teu ngarasakeun ingkar. Kan gitu. Akibat beuteung mah ripuh. Aya dua beuteung teh. Aya beuteung. Geus we teman-teman dituluykeun, Pak. Ketika beuteung kosong, jelema ngajeritna minta ampun. Nginjem duit ka sesama muslim, Pak atuh abdi teh nginjeman duit. Keur naon? Keur modal. Dibere tah duit. Kudu kana naonnya dagangna, kudu kana naon usahana. Dibere duit. Masih kana mikir? Kudu kana naon? Oh, nyieun anu. Misal, nyieun comro, kudu ka mananya masarkeunana? Paeh jelema nu kitu mah. Teu boga usaha, neangan modal, dibere modal bingung kudu kana usaha naon. Menang usahana kumaha masarkeun nana. Coba produktif jadi orang itu.
Dan dari perut itu sendiri yang melahirkan. Bagaimana dia keluar dari nilai-nilai ajaran Allah. Maka kata Allah, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Mengapa kalian mengingkari atas apa yang telah Allah berikan? Namun sababna? Sabab orang Islam sudah tidak memproduktifkan lagi. Ketika tidak memproduktifkan tempat-tempat yang ada, lahan-lahan produktif, ujungnya dia menjadi kelaparan. Maka dicari jalan yang paling mudah untuk mengisi perutnya. Ya kan digunakan. Kerja lemah anu tanya riba mah. Abus, bang, emok. Eta teh jelema sad muhalipul kias dunal istimal. Nyulayaan geus bang tapi emok mah awewe, bang mah lalaki. Geus salah dina ngaran oge, hayo dibareri. Kedua, cari pinjaman yang mudah walaupun pada giliran akhirnya harus memberikan laba yang lebih. Akhirnya dia mengalami keingkaran. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Penolakan kepada kitab suci ini dengan keengganan menangkap kebenaran dari hal atau kejadian-kejadian yang ada, bahkan dari makhluk-makhluk kecil seperti nyamuk. Dari awal Allah mengisyaratkan di Quran surat Al-Baqarah ayat 26. Allah mengisyaratkan jangan menyepelekan hal yang kecil. Itu Allah dari awal. Di surat di Al-Baqarah ayat 26-nya. Karena pola pikir kita sudah menjadi pola pikir yang besar, otak kita karek geder usaha dagang kopi, nges gaya hidup bos. Dagang kopi, kunaon poe minggu tedagang. Oh saya mah jadwal libur. Sia karek dagang kopi kahen. Gus punya jadwal libur. Menang sabaraha? Nya sehari mah ngan 2 renceng lah. Poe minggu geus libur. Oh, jadwal tamasya. Jadwal refreshing. Karek dagang kopi. Usaha kecil diabaikan. Ari pagawean geus ari gaya geus gaya hidup bos. Kunaon teu daek ngider. Boga sampe nu kamari sampe, tina sampe geus sabaraha. Bahkan anu baru terpikir, apal oyek? Oyek apa? Saking sampo memelimpahna kan gampang sampo mah nya, melak cep. Genep bulan jaradi weh tah loba. Kan ceuyah sampo teh. Nges tadi diparut, geus nyieun segala macam tapi kan ka opak jeung nya naon nye ada bahasa Indonesia mah aya nye jeung sajabana duh ieu lebar euy sampo palalintarna kolot baheula karungan pesek di karungan geus di karungan teu neun dina cai tadi keueum geus rada hipu digosok geus rada gosok diseupan geus seupan dipoekeun jadi oyek. Untuk ketahanan pangan tah. Can pernah kolot baheula kalaparan. Oyek masakna diseupan. Geus diseupan sina eta bisa make kacang. Ngaranna peucang. Sampe jeung kacang. Dileakeun dikeuretan balik jumaah. Jeung sayur aci. Jeung aci baheula mah cukup we jeung aci. Balik jumaah disuguhkeun setiap jalma nu ngalangkung patuang heula ibadah panggede-gedena mere sedekah ka jalma nu balik jumaah. Jadi tah boga sedekah. Saking produktifnya orang tua kita dahulu. Yufsiduna fil ardh. Nah kita itu dari awal Allah mengisyaratkan cing atuh nu laleutik teh tong diabaikeun. Hal-hal yang sepele nu piduhiteun teh tong diabaikeun.
Pak abdi panggadamelkeun anu lah duit saeutik nu gede teu meunang nu leutik diantep. Pernah ngalami baheula balik masantren sok aya waktu bulan puasa libur. Lumpat ke pasar. Meuli senal capit. Lain nama swallow. Amparkeun di pasar teh. Lumayan eta teh. Batur kan otakna berpikir naon? Batur otakna meuli nu alus. Tapi ketika diobrolan, Pak dan nu alus mah ayeuna ukur salebaran unggul, tapi untuk salebaran kedah ngangge naon? Kedah ngangge senal capit. Payu teh senal capit. Poe lebaran, batur burbar areureun tah poe lebaran tukang ojek urang keluar. Kan batur ngojek. Ongkos 2 kali lipat tibatan ongkos biasa. Balik deui ka pasantren Sawal tanggal 10 abis deui ka pasantren moal duit gede, tina dagang senal, tina eujeung ngojek. Kenapa hal yang produktif semacam itu tidak mau digunakan, hal yang sekecil itu tidak mau masuk? Karena otak kita sudah dicuci dengan otak-otak lumpi gedeun we. Akhirnya naon? Mung hese mending keneh ngadaguan digaji ku batur. Akhir digaji ku batur. Bangkrut teh pabrikna bangkrut jeung urang-urangna. Ayo. Anu eueuh ayeuna naon ganyol, coba melerak ganyol di sisi ya teh palakan yang bibit ganyol diparud. Lumayan eta batur jeung tipung ganyol hese mahal tah. Jangan sekali-kali menyepelekan hal yang kecil. Jangan sekali-kali tidak produktifkan hal yang sifatnya bisa diproduktifkan. Bagi orang-orang yang senantiasa tidak produktif, senantiasa tidak bisa memanfaatkan peluang dan tidak bisa memanfaatkan waktu, maka termasuk orang-orang yang ingkar. Kaifa takfuruna? Kenapa engkau ingkar? Padahal Allah telah mencontohkan dengan tamsil-tamsil yang sedikit, yang kecil. Ingat bahwa kita renungkan pertanyaan ini, lalu jawablah dengan jujur. Secara biologis, siapakah kita dan di manakah kita sebelum sperma itu ada semenjak ovum? Wa kuntum amwatan. Secara biologis kita itu tidak ada apa-apa. Buat teuing urang teh di sawah, tina pare eta yang menjadi sperma di orang tua. Buat teuing urang teh cicing dina domba, tina domba eta nu dituang ku sepuh urang. Buat teuing urang teh natang kacau. Coba pertanyakan, sebelum kita lahir ke alam dunia kita di mana? Dan tidak memiliki apa-apa. Dan kita termasuk orang yang meninggal, orang yang mati. Tong sombong jadi jelema ayeuna, sabab baheulana ge saha maneh? Ketika ku Allah teu ditakdirkeun urang hirup jadi jelema ieu, urang jadi naon coba pikirkan. Allah nyaaheun ka urang sehingga urang jadi jelema. Kenapa kita tidak mau memproduktifkan apa yang telah Allah perintahkan? Bukan siapa-siapa, bukan apa-apa. Tandanya Allah sayang kepada kita sehingga kita lahir di dunia ini. Maka ketika kita lahir di dunia ini, salah besar bagi orang yang dilahirkan oleh Allah di dunia ini,
yang ditakdirkan hidup di dunia ini tidak memanfaatkan dan tidak memakmurkan dunia ini dan tidak mengikuti aturan Allah dan Rasulnya, itu sangat disayangkan. Jadi lamun kitu orang salat eta teh lain titah Allah pada hakikatna, lamun rek berpikir mah karena rasa syukur kita telah diberikan izin oleh Allah, telah ditakdirkan kita hidup di dunia ini. Urang ngabaktikan agama teh sesungguhna lain parentah-parentah ting agama, nilaikeun ku rasa syukur urang ka Allah. Sabab naon? Lamun urang teu dilahirkeun ayeuna jadi jelema, moal mungkin urang akan mendapatkan surga. Da urang teh awalna tina surga. Maka ada kewajiban kita untuk kembali ke surga. Dengan jalan apa? Ihdinas siratal mustaqim, berada dalam jalan surga. Sok coba. Sholat kewajiban atau kebutuhan? Hah? Kewajiban kebutuhan? Lamun nempo kadenya, sholat menjadi kebutuhan. Apa yang menjadi kebutuhan kita? Ngabakti ke Allah. Rasa syukur ke Allah. Supaya orang balik deui kana surga Allah. Ngabela Islam. Kebutuhan, kewajiban? Kebutuhan. Kenapa para sahabat itu para sahabat kan cuma 40 sahabat tapi bisa dikelola oleh Rasul dengan baik dan benar sehingga melahirkan kejayaan Islam pada waktu itu? Karena semua merasa diri bahwa ini adalah membela agama Islam, itu adalah kebutuhan. Mana aturan-aturan dari kebutuhan tersebut? Tuh itu pola-polanya Quran, tuh itu pola-polanya hadis. Kalau sekarang tuh itu polanya Quran, tuh itu polanya hadis, tuh itu polanya ijma, qiyas para ulama. Kenapa masyarakat orang-orang atau para sahabat Madinah itu ketika tidak memiliki kewajiban untuk membela agama di negeri itu, di Madinah, karena Badar itu ada di luar Madinah, terus para sahabat ikut melakukan pertempuran karena punya landasan bahwa ini bukan lagi sebuah kewajiban, tapi ini sebuah kebutuhan. Mun sahi jadi kebutuhan, berarti kumaha carana? Lamun ayeuna nguatkeun akidah jadi kebutuhan, kumaha carana? Lamun keimanan aya dina dada menjadi kebutuhan, berarti harus dikelola dengan baik, dengan ngaji, pembinaan dan lain sebagainya, yaitu pembinaan pengajian. Matak pengajian baheula mah dengaranna naon? Pangaosan. Ari pangaosan teh penghargaan. Jelema nu daek ngaji mah gede dihargaan. Sok pengaosan. Pengaosan itu untuk meningkatkan derajat kita. Pangawasna sabaraha? Ieu mah aya pangaosan. Unlimited. Kan begitu. Oke. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, padahal dulu itu kita tidak pernah apa-apa dan bukan siapa-siapa. Sebab mau tidak mau awal ini urang teh lain sasaha lain nanaon. Kalau toh memang dulu kita berada di mana? Berada di pohon pisang. Kalau toh kita sebelum oleh Allah diciptakan berada dalam bentuk opum di pare, di beas, atau di tangkal naon. Berarti pertanyaannya, tanpa mereka kita itu
nggak bakalan ada. Benar nggak? Lamun Allah kieu cek dina minha khalaqnakum wa fiha nurijukum wa minha nu'idukum taratan ukhra. Tina taneuh anjeun dijieun balik deui kana taneuh hudang deui dina taneuh dina poe kiamah. Longgokeun rasa ka tukang waktu emak bapa kawin kaayaan diri urang dina taneuh diamparkeun. Disesepku tatangkalan lewat tangka rejeng dahan pindah jadi bubuahan buah asak diampihan. Ma bapa nu ngampihan jinis nanga jadi salin cai mani anu ngenclong dina patuangan indung. Itu proses manusia dina tempat anu rupak dina liang anu sedek kitu sejarahna awak maneh. Dulu itu diamparkeun dina taneuh. Pindah jadi bubuahan, buah asak diampihan. Ketika buah itu di situ ada kita dan dimakan oleh orang tua, jadilah kita. Berarti nu puguh mah urang butuh mereka. Urang aya karena mereka. Tapi ayeuna urang eueuh mereka mah tetap aya. Pangna di ayat yang lain dikatakan bahwa kita lebih hina daripada kal an'am balhum adol. Di situ targetnya, di situ penempatannya. Lebih hina tibatan binatang. Buat teuing urang teh cicing dina sapi baheula. Sekarang tidak kembali kepada Allah karena proses mereka dan perilaku kita itu kenapa dituntun oleh Al-Quran karena jangan sampai perilaku kita, akhlak-akhlak kita sama dengan akhlak-akhlak binatang. Itulah yang menjadikan proses. Maka sholat menjadi kebutuhan, membela agama Allah menjadi kebutuhan, cicing dina Islam sing bener jadi kebutuhan, taat ka Allah jeung ka Rasulna jadi kebutuhan, lain kawajiban deui. Sama jeung tuang, Pak. Lamun tuang kebutuhan, tuang lain tuang dicicikeun karena dicampur bahasa Indonesia. Tuang itu non neda melebok. Duh hayang dahar hiji jauh teuing lamun prosesna tapi ti melaknya. Melak pare macul jeung sajabana jauh teuing. Duh hayang dahar boga duit. Ada yang lebih mudah yaitu meuli sanguna. Aya nu teu leuwih mudah meuli beasna. Beas dipasak, sanggeus dipasak jadi sangu. Butuh deungeunna cari deungeun sangu. Awas jangan salah orang Sunda. Sanes rencang sangu deungeun sangu. Rencang sangu mah ketan. Terus buras. Wajit. Ulen eta rencang sangu. Deungeun sangu. Lauk deungeun teh deungeun asin. Asin teh asin, asin cek Sunda. Ari asin cek Sunda mah lauk deui. Terus tempe, tahu, japuh tah tukang ngadar japuh mah ingeteun. Kade paulah loba teuing da otakna otak supaya berkembang. Oke. Itu jadi karena makan tersebut adalah kebutuhan, maka yang diproses juga bagaimana kita mengadakan kebutuhan tadi. Karena cicing dina Islam sing bener teh kebutuhan, maka bagaimana caranya mengadakan dan bagaimana pula caranya kita mencari atas kebutuhan tadi. Lamun ngaos masih keneh dititah-titah, hapunten. Berarti jelema eta sami sinareng
muning dicana ka Tegal sok geura nyatu kudu digusur heula. Lamun jelma eta punten abdi bade ngaos ka bumi Bapak. Sami sinareng hayam nu di kandangan tah di Paraban. Sami sinareng domba anu di kandangan tah di Paraban. Domba nu kreatif, hayam nu kreatif mah keluar ngoreh. Di mana we diberi. Itu. Karena mau tidak mau kita ini melewati beberapa fase di mana fase itu dari mulai alam rahim, terus alam arwah, alam rahim, alam rahim aya menyebutkan alam batni aya antara batni jeung dunya, alam dunya langsung alam barzah kubur, alam akhirat surga jeung neraka engke saparantos dunya ini kiamat. Anu alus berarti nikmat kubur, anu jelek berarti siksa kubur. Abi kamari 3 hari sebelumnya masih ngariung ngobrol jeung sajabana. Bahkan tancen bisi butuh kacamata ya kacamata. Tapi hari tadi tolak dah hawatos. 3 hari setelah itu nya masih ngariung masih ngobrol agama jeung sajabana. 3 hari setelah itu 4 hari nah. Ya Allah jam 4:30 subuh hari Ahadnya. Padahal 3 hari sebelumnya. Tapi dah orangnya jujur, orangnya bager, ngabel cicing dina Islam nate katempo Islam nate gitu. Ketika orang ada yang mengangkat dari rumah sakit dibawa masih tetap hangat, acuk tadi gunting bisa di laleus karena orangnya benar. Itu menunjukkan bahwa ketika kita harus satu tingkat dari binatang, apa tingkat kita binatang kembali kepada ajaran Allah dan ajaran Rasulnya. Ketika tidak menggunakan ajaran Allah dan ajaran Rasulnya, pada hakikatnya kita sama halnya seperti binatang. Ketika pada waktu itu, waktu di dunia, di alam dunia, karena inilah pertanyaannya. Ini pertanyaan kita adalah ketika di alam dunia, butuh dahar di dunia, butuh benar di dunia, kan gitu. Butuh pakaian di dunia, butuh nutupan aurat di dunia, butuh bimbingan di dunia. Hanya dunialah yang akan menjadi pertanyaan nanti di akhirat. Maka bener malah entong jauh-jauh teuing, tong panjang-panjang teuing hayang bener. Bener mah 70 tahunan weh. Secara pribadi mah 80 tahunan weh. 80 tahunan atau bener mah kieu salila di dunya bener weh. Sakitu weh cita-cita mah. Gusti abdi hoyong bener salila di dunya. Dan bakal dihitung mah di dunia. Ini kan yang menunjukkan bahwa semua yang Allah ciptakan itu kita mengawali dari kaifa takfuruna. Kenapa kita mengingkari? Hei, kenapa kalian mengingkari apa yang telah Allah anugerahkan? Pada hakikatnya kamu sendiri adalah awalnya adalah mati. Amwatan fahyakum. Terus Allah menghidupkan. Ingat, summa yumitukum. Terus Allah akan mematikan kembali. Summa yuhyikum. Nah di summa yuhyikum no ieu anu bakal paur. Waalaikumsalam. Udah mang Pak. Summa yuhyikum nu kadua nu paur mah.
paeh hirup itulah pupu atau naon atau bahasa naon anu ngeunaheun paeh naon bahasa anu ngeunaheun hah pupus wafat mah tina hirup karena nya eta mengantunkeun mah anu di dunya pupus lamun ceuk urang Garut mah eta teh hilang ceuk urang Garut mah si Udin cenah geus hilang teh maot eta teh di Garut mah hilang teh kada bener hilang sabab engke aya deui di akhirat tah Pa'ahyakum anu kadua eta yang paling kita khawatirkan karena Pa'ahyakum yang kedua itu mengandalkan Pa'ahyakum yang pertama hirup paeh sewa atuh naon sih yang salah paeh adalah pangedit kana bahasana aya tukang edit ieu paeh hirup terus maut terus hirup deui ahyakum tah anu ka anu ripuh mah anu paur mah anu kadua hirup nu kadua karena hirup yang kedua itu adalah menentukan dari hirup yang pertama. Kenapa manusia disebut takabur, mengingkari atau disebut takabur terhadap apa yang telah Allah perintahkan? Karena pangeunahna jelema geus ku Allah dihirupkeun di dunya padahal baheulana manehna teh tangkal kai, padahal manehna teh aya dina tai doma. Awalna dihirupkeun, geus dihirupkeun. Tah, ieu Qur'ana aturanana, ieu Qur'an sebagai aturanana. Keur hirup teh. Tah ieu hadis sebagai contohna ti Rasul jeung kudu dipigawe. Sok. Ini buku petunjuknya, ini perilaku yang dicontohkan oleh Rasulnya, sok gawean. Ini untuk menentukan Pa'ahyakum, untuk menentukan hidup yang kedua. Karena nanti kita akan dimatikan. Dan setelah dimatikan akan dihidupkan kembali. Baru setelah ini, summa ilaihi turja'un. Dikembalikan kepada Allah itu ada dua. Hiji kembali ashabul yamin, kedua ashabul simal. Kembali di hadapan Allah teh aya anu dina surga Allah, aya anu dina neraka Allah. Jadi ketika hirup yang pertama mah can akan ditepikeun ka Allah. Naon? Diproses heula. Nah, proses inilah nah pi surgaeun, nah pi nerakaeun. Orang-orang yang udah masuk di surga, nikmat yang terbesar di dunia di surga itu adalah melihat Allah di surga, itu nikmat yang terbesar. Didongkapkan di summa ilahi turjaun, baik ka dieu ceuk Allah maraneh anu baheula cicing dina agama kuring mere aturan maneh migawe kana aturan kuring ceuk Allah sok ka dieu tah cicing dina surga kuring ceuk Allah pek maneh anu cicing nu kuring dihirupkeun di dunya tapi teu milu kana aturan kuring ceuk Allah teu daek ayeuna kana migawe kana dicontohkeun ku nabi kuring tah tempat maneh di neraka ditepungan ku Allah dua-duana tapi keur nu dina surga mah karasa nikmatna keur nu di neraka mah karasa nyeri na leuwih nyeri tibatan siksaan-siksaan lain. Maka ingat surat Al-Ikhlas itu adalah surat yang berkaitan dengan tauhid. Tauhid adalah untuk menempatkan manusia kembali kepada turja'un. Berarti inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Turja'un. Uih ka Allah. Turja'un dibalikeun deui ka Allah. Nu jadi khawatir lamun roji'un diuihkeun teh kana tempat anu dipikangeunna, ari turja'un mah can tentu naha anu ngeunah naha anu tergantung tadi di ayat 27-nya. Ketika di dunianya tersebut wayub siduna fil ar menggunakan di dunia ini adalah hal-hal yang positif, maka ujungnya akan menjadi positif karena surga. Tapi wayub siduna fil ar ketika manehna nyieun karuksakan di muka bumi ini, maka ujungnya neraka. Naon deui nu rek ditolak coba? Sok nuti Allah.
Da moal aya parentah Allah nu nepi ka urang anu parentah tersebut menyakitkan bagi urang. Moal aya. Ngan urang naon sensi. Ari keur sensi mah keur naon teh? Keur baperan ning. Keur baperan. Ditoel oge. Naon maneh naon? Kan gitu, hah? Tapi ari keur teh sensi mah hate. Toel ku batur, kamana wae, kan gitu. Berarti hati urang fi qulubihim maradun. Seberat apapun tugas yang Allah berikan kepada kita, kalau hati menerima dengan keikhlasan, dengan tauhid, maka itu tidak dianggap menjadi berat. Tapi seringan apapun tugas yang diberikan kepada kita, tapi dasarnya lain tauhid, maka hambura, bakal nyeri, bakal kerasa beratna, dan dasarnya lain tauhid. Pada kamana? Ya pada silaturahmi. Silaturahmi kamana? Itu ka rumah ka bumi itu saha? Neng Imas. Kan gitu. Ka Neng Imas. Bade naon? Nya lumayan urang ada abdi sok ngaos, urang obrolan agama. Ada obrolan agama. Tapi kan Neng Imas teh muhun ka hartos. Abdi Neng Imas teh nolak. Da karena dina hatena aya punya tujuan, gorod. Ternyata ngajak Imas kana bener teh ku pedah parawan Imasna supaya Imas teh ari ujungna teh nolak eta Neng Imas hapunten nyeri hate atawa tepikeun ka apaleun kana bener Imas teh cicing milu sok daek ngaji jeung sajabana paek teh Neng Imas dikawinkeun ka batur. Kan kenging abdi nyilaturahmian jeung jajabanana nyeri hate sabab aya tujuan lain. Coba ikhlas bade nikah ka sawae Neng Imas wios. Dan numargi abdi mah tugasna oge abdi mah tugasna ngajak kana bener. Entos bener mah bade kusaha-kusaha Neng Imas mangga. Awas. Ngajak bener ka batur, ngajak kana pisurgaeun ka batur, ulah diiringi ku maksud-maksud lain, bakal pinyeri hateun. Tugas urang mah nepikeun hidayah kagungan Allah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatum fahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Pertanyaan ti Allah, kaifa takfurun? Kan jadi nya tadi kaifa takfurun teh sama dengan kaifa siktanya. Kaifa sikta pertanyaannya. Kumaha karep maneh rek kumaha ge. Kunaon maneh make ingkar? Sabab maneh ingkar diakibatkeun diri jauh tina parentah-parentah Allah. Jadi hapunten sim kuring berhadapan sareng jalmi-jalmi di dieu teh lamun hanya sekedar mengejar ahyakum di dunya hapunten mending aruih deui naon margina. Berarti kan berhadapan jeung domba. Berhadapan jeung bata beureum. Tapi harapan kita adalah apa? Nya menang ridho Allah kembali karena surga Allah data dinageti surga ti Allah. Itu saja yang bisa disampaikan. Jadi kesimpulan anak ulah sampai Allah mempertanyakan kedua ka urang. Ulah sampai oge urang nya urang rugi kedua kali di dunia teu beunghar, di dunia teu jiga batur, di akhirat pinarakaeun. Aduh naudzubillah. Atuh pupurihan mah di dunia urang teh kudu beunghar di dunia sebagai umat Islam. Da doana ge robbana atina di dunia hasanah. Lamun fi dunya hasanah kelola ku robbana pasti dunya teh hasanah. Maka ka itu nama henteu robbana deui ka akhirat henteu, tapi wafil akhirati hasanah sebagai konsekuensi. Mangga bilih aya pertarasan. Bade naros bade ditarosan.
cekap sakianu kadugikeun hapunten tina samudaya kalepatan. Oge mudah-mudahan kita tiasa tepang deui di waktos Kemis nu bakal dongkap di ayat 28 waladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a sumastawa ila samai. Inilah jauh lebih seru bagi umat Islam. Usikum manaksbi taqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga bilih anu narosok